Anak Adam umur anjeun teh ngurangan, saban poe saban peuting dicontangan. Anak Adam anjeun maot teh nyorangan, cul anak cul salaki jeung babandaan. Anak Adam maot eueuh nu dibawa, ngan asiwung jeung boeh anu dibawa. Anak Adam pasaran teh lolongseran, saban poe saban peuting gegeroan. Anak Adam anjeun kaluar ti imah, digarotong dina pasaran nu geunah. Aduh bapa, aduh ibu, abdi keung. Rupku padung, rupku lemah, abdi sieun. Anak Adam dikubur teh leuwih poek, nu nyaangan dikubur teh maca Quran. Anak Adam maot anjeun ditakonan, malaikat mungkar nakir nu nakonan. Anak Adam mun teu bisa ngawalonan, ka malaikat nu dua nu nakonan. Anak Adam tangtu keuna eta gendir, paneunggeulna malaikat mungkar nakir. Anak Adam lamun amal urang alus, eta tangtu dikubur teh leuwih mulus. Anak Adam kaluar ti alam barzah, waktuna teh dina sabada qiyamah, nyaeta dina tiupan nu kadua, nu dingaranan paniup ba'ats tea. Anak Adam urang sanggeus dihirupan, tuluy digiring kana tempat landratan. Pirang-pirang aleutan nu rupa-rupa, sakumaha waktuna hirup di dunya.